Yuk, dawegan anu sok di alam ku santri alus. Gimana itara ya anu ieu mah. Jadi dawegan anu sok di pondok santri subur. Lamun ayeuna henteu ngaji, tuluy ayeuna aksi. Kan mun aksi teh butuh ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di malam hari ini bertemu dengan tuan-tuan guru, para senior. Ya dina sesi ngorong, ngobrol jeung nu ngorong. Botak, ngobrol jeung mantan botak. Mantan botak kerek menuju ka gondrongan gitu kan. Enggos. Karena Menuju panjang lebar. aya ke sesi pertanyaan karena geus 2 kali gondrong. Ya alhamdulillah dina kesempatan ieu tiasa sasarangan sareng para suhu-suhu. Intina urang ngaguar informasi, ngaguar ilmu, pengalaman lah terkait dunia pesantren, dunia kesantrian karena akang-akang ieu sami duanana nya orang-orang pesantren lah, orang-orang pesantren. Anu mana dina waktu-waktu ayeuna duka perasaan, duka kumaha jadi seakan jika aya sekat aya pesantren anu khusus ngaji poe ngaji wungkul gitunya, aya pesantren anu saeutik gedena aya sisi perjuangan lah, sisi perjuangan lamun dikategorikan amar ma'ruf nahi munkar teh sisi nahi munkar teh gede gitu, leuwih digedekeun. Saya ceuk nu gondrong heula ya. Kira-kira amar ma'ruf jeung nahi munkar dina sisi pandangan santri mana nu kudu diheulakeun ya? Jadi ke posisi santri gitu. Tugas santri dina ngamalkeun Amar ma'ruf nahil munkar. Jadi meunang santri teh aya 2. Aya santri anu ngobong, aya santri nu geus kaluar ti ngobong. Mobil khusus meun santri keur ngobong mah praktek amar ma'ruf nahil munkar teh ketika ningali bentuk kemungkaran di wilayah Kobong, sekitar wilayah Kobong. Nyalah anu minangka meureunnan kalengkahan di wilayah selama manehanana ayeuna keur melengkapi kebutuhan. Rek kebutuhan secara kepribadi berupa ayeuna anu pokok atau leuwih tinu pokok. Berarti pasti bakal suatu saat bakal ningali urusan kemungkaran. Jadi ruang lingkupnya kecil lah, masih ruang lingkup komplek pesantren. Kecil. Keur anu ngobong, Keur santri nu ngobong gitu. keur anu teu ngobong mah Keur anu teu ngobong mah ya kumaha. Eta Awas. Cik aing ngorong dah. Gimana? Wes lah ieu mah bagus. jadi keur santri anu teu ngobong mah arti kata santri anu teu ngobong teh boga akhlak, boga pola pikir anu mana karakteristik santri tapi geus teu ditinggi kobong. Itu bisa dikatakan santri. Dasarna kan santri mah merupakan suatu karakter. Jadi lamun misalna aya santri nu geus teu ngobong rek praktek amar ma'ruf nahil munkar itu kahiji tahap, aya beberapa tahapan. Ya ketika melihat atau aya apakah ieu teh medana teh medan dakwah atau apakah ieu teh medan isbah, itu kudu paham heula eta. ya, jadi intinya nama ruang lingkup tersebut kudu ditingali situasi kondisi apakah memang itu dakwaheun atau hisbaheun. Lebih cenderung ke dinya. Nah, referensi tersebut itu keur praktik tersebut itu teu bisa urang cukup ku kawani. Tapi kalau ya di-cut lah ya. Nek naros kanu botak. Oh, mantan nu botak menuju gondrong gitu teh. Itu kan lamun ayeuna
Kang Ali mah versina bahwa ningali sikon dina amar ma'ruf nahi munkar apakah memang itu dakwah atau kudu hisbah. Bah, Nah, tapi kan sok aya kieu. Sok aya jiga pasantren anu jiga nyaram nahi munkar. nah, Nah, eta pandanganna kumaha eta? aku mah pandangan menawi. Salah. Pan aya substansi ngaji teh keur dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Lamun ayeuna misalkan aya pasantren ngalarang kana amar ma'ruf nahi munkar, ngaji jeung naon? Tapi eta bentuk pelarangan tersebut alasannya seperti kumaha eta. Jadi kieu sabarna mah lamun kan ningali realita lah, ieu teu hal anu teu bisa disumput-sumput. Jadi sok kadang aya organisasi identik dengan hisbah gitu nya, dengan hisbah. Jadi aya we timbul bahwa ulah iluan jeung pasantren anu cenah itu mah gede teuing kana hisbahna. Jadi jiga nu nyaram. Padahal lamun ditingali baheula justru kan anu sebelum ayana organisasi tersebut lah bisa dikatakan Pesantren yang lah. bergerak itu pesantren. Pesantren. Santri. Pesantren. Jadi menanggapi obrolan jalma anu nyaram santri hisbah kumaha? Sepanjang pengetahuan jeung sepanjang nuka kuping jeung sepanjang informasi anu ladang nguping jeung pangleu lamun aya istilahna ngarang hisbah tepedah meureun identikna dengan satu organisasi. Betul. Itu mah bukan Kayak budak bukan karena amar ma'ruf nahi munkar anu jadi titik pokokna, tapi lebih cenderung kepada ulah milu jeung eta mah. Jadi lebih karena anti si itunya gitu. Pribadi. Beda kelompok, Beda kelompok. beda kelompok. Walaupun pada halnya merenangan secara i'tiqadiyah, secara pandangan fikih, mazhab, ahwaliyah, sawa. Eta mah pedah karena ulah jeung itu. Siga nama, siga anak tapi kan ieu mah karek sugan Ieu mah menurut anu analisa. analisa. Walau alam benar dan dengan memang nuka pendak mah. Ya, gitu. Padahal dulu-dulu sebelum ada organisasi-organisasi apapun yang Bergerak. berbentuk naina dakwah hisbah ataupun apapun, ya kan berenangan itu mah pandiri aya organisasi. Ya. Dulu kan pesantren, majelis-majelis. Itu baheula pisan meureun disebut padepokan gitu nya. Di urang mah di Indonesia. Akhirnya pesantren. Yang bergerak melakukan dakwah hisbah teh adalah kiai-kiai, ajengan-ajengan anu tantu punya pasukan adalah naon? Santri. Mana mungkin ayeuna pesantren, satu buah pesantren melarang nahi munkar, melarang amar ma'ruf nahi munkar hisbah teh. Mana mungkin? Jadi lamun di situasi kondisi ayeuna pesantren itu lebih mengedepankan naon ya amar ma'ruf apa nahi munkar. Jika ngaji atau aksi ya, naon nu kudu diheulakeun. Dina situasi zaman ayeuna lah. Nah, di situasi zaman ayeuna nu kudu dirakeun ngaji. Mun dasarna sabab lamun ayeuna henteu ngaji, tuluy ayeuna aksi. Kan mun aksi teh butuh ilmu. Yang disebut talabul ilmi disebut ngaji. Iya. Yang meureun ayeuna tujuan aksi oge keur naon aya teh boga tujuan anu alus mah. Ah benar. Ieu jawaban luar biasa ini. Jadi aksi gina naonan lamun teu jeung ngaji, Teu jeung ngaji. teu jeung ilmu. Jadi kita mah kudu jeung ilmu. Nah, Ilmuna. ya bagaimana kita bisa melaksanakan hisbah atau yang dakwah lamun eueuh ilmuna jeung teu paham karena bag-bagan ahkam syariatna yang ngaji heula Iya. kudu apal heula mana salah mana bener mana hejo mana beureum gitu kan. Hejo beureum koneng disebut. Oh koneng nya warna-warna gitu balon kan rupa-rupa kudu apa heula ulah buta huruf jeung ulah buta warna gitu. Ieu mana salah mana bener mana hak mana batal kan seperti itu. Eta teh bakal kanyahokeunna ku ngaji. Ku ngaji barometerna kan ilmu. Lanjut kieu, ieu kan ieu aya perbedaan kurun. Abdi mah kurun 2000, mun zaman mondok teh nya, ieu mah kemungkinan mah kurun 80-an. Beda teh karakter santri baheula jeung ayeuna. Beda. Beda.
Cuma di bareng. Itu Anu kan kudu satu hati. Oh, di kanjur. bagaikan silih kanjut kemana-mana gol. Anu jadi perbedaan anu pisan lah. Jadi menjadikan ayeuna nilai perbedaan banyak. Kalau perbedaan. Nilai perbedaan atau anu akibatkeun bisa dikatakan beda santri tahun 90-an di kurun ayeuna. Itu karena memang situasi hal-hal anu mempengaruhi karena karakter santri tersebut. Baheula tahun 80-an nu mempengaruhi karena karakter santri mobil khusus di bidang ngaji gitunya. Baheula mah tararuhu atau masih kena disiplin soteh. Sabab can loba pangmedita. HP. Terutama urusan HP. Jadi ya tertarik aya obrolan si Mang Irfan kamari bahasana kieu ya. Jadi zaman pasti berbeda dan pengisi zaman pun berbeda. Berbeda. Anu bakal jadi titik temu pan baheula jeung ayeuna beda ya santri. Zaman-zamanana gitu. Jadi titik temu persamaan santri baheula jeung ayeuna naon atuh nu kudu diakurkeun? Nu kudu diakurkeun santri baheula jeung santri ayeuna nu akurna. Nya nu akurna mah dina konsep metode pesantren dina urusan lamun metode pesantren ya anu akurna mah meureunnan nya talaran lamun dina konsep pesantren terus sorogan aya kan si akur dina salafiyah mah gitu. Ya lamun dina masalah ya kan samalah sebetulnya punya masa juga tapi tidak terlalu sebanyak masa beliau. Tidak. Saya mah kan beliau dengan saya. Minimal gitu. Tahun-tahun ke belakang ketika menghadapi santri dengan tahun ayeuna atau kita mah bakal beda Cara penanganan karena tingkat kenakalan Itu penangkat heula bisa. Sok. Dengan naonnya? Sok lagi. kewe wah kena sangaran tingkat kenakalan di bawah lebih lain ke zaman primados dia kembali sarwa kasus kurang ada satu Pelaku. pelaku paling sobat kan ada satu nawan disebut nate hal yang mencari paribasan menurut analisanya setiap kurun itu kan bukan semakin baik secara kajian mah wah atuh ayeuna santri dengan makin banyaknya pesantren yang makin ini jurusan anu kajian kita anu bahkan ini mesti atur ke pemerintahan teh kan umur sekian harus sudah paham ini kajian sehingga pesantren pun ikut punya tolak ukur baru tenang ada kayak kurikulum Aya penyesuaian berarti. itu kan kerja zaman bahala gitu tuh hatta ngaji teh dimuleutik tapi gua gede da ajengan dengan hiji mageunak mah pas mulai ngawal ngaji kelas muleutik heula nu gede didinya geus didinya atuh otomatis nu gede geus muka kitab walaupun geus renyak kita kitab tapak ngaloga dan ngajedog we mah panteu nyaharupan kitab dicarekan ku akang ku guru teh ulah mentang-mentang geus 10 tahun mah santri buka kitabna bahkan mah kan ke kitu teh jadi ajang keur ngeteskeun gede ajengan teh kiai teh leutik kita maca maklum kakareng ngajina ge 1 tahun 2 tahun tepat bener macana ataupun nu masalahna pas kita nu gede pan sok coba sia geuning teh muka kitab mana kitab sia bawa ka kobong pas kita maca teh sarua beuluna teh bisa geuna teh nah eta kan eta ajang pengetesan karena mah geus teu kitu ieu kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6 Klasifikasi khusus tingkatan sesuai tingkatan. mun di dieu mah meureunnya aya naon teh kelas naon teh kelas ibtidah sanawi jeung ulah gitu misalnya. Ayeuna mah sebenarnya secara cara dina kajian mah leuwih bagus bahkan mungkin mudah gahanca teh leuwih terfokus. Ya, jadi kurikulumnya tertata, baheula mah jiga acak-acakan, tapi hasilna alusan baheula. Teuing kumaha ka eta teh sok jadi mikir kuring ge da kuring ayeuna teh pelaksana kurikulum anyar.
aya nu luar biasa yang menyikapi santri zaman ayeuna dengan berbagai godaan. Contohlah dengan HP gitu nya, dengan teknologi anu canggih, fitur internet, medsos dan sebagainya. Anu urang mah kan baheula cenah gitu. Jadi lamun ayeuna aya budak santri husu ngaji itu luar biasa. Piwaliun. Nu kitu, piwaliun. Cara baheula urang kagoda teh naon? Lalajo titik di warung tetangga, di imah tetangga di pasantren. Urang mah baheula mah aya ieu geuningan layar tancap jeung korsel. Wae eta mah. Wae. Iya YouTube sabaraha. Korsel, layar tancap, urang teh pan ngaji heula. Nah geus kitu beres ngaji jam 10 dah hayang kaburu lalajo eta naon teh anten bangun. Ya zaman loba dina anu penting balik teh ka mana ka kobo pokokna mah sebelum subuh mau berjamaah subuh biasa ngaji biasa tangke gempa eta bedana baheula jeung ayeuna teh sisi tanggung jawabna leuwih gede baheula mah. Tapi lamun ayeuna ningali barudak dengan fasilitas anu luar biasa dicekel anu urang resep lah gitu ya. Tapi manehna bisa sakeneh ngalawan hawa nafsu tersebut. Masih kene penting kene HP, penting kene ngaji ya. Matak disebut lagi sok kadang mikir eta barudak di zaman ayeuna. Nah, dek kene ngaji gitu ya. Intina kieu, lamun aya budak disebutna santri, bisa pun wah lawan HP dan sebagainya gitu nya. Ari kuring mah itu sok boga pikir teh kieu. Sakitu geus alhamdulillah di zaman juga kieu. Mantap lamun aya santri bangor misalkan di pasantren mah bal wae, remen lajo bae, ulin bae kitu ngajina belang betong kana berjamaah belang betong. Geus eta ulah ting sok dikukumah, ulah sok dimubah-mubah eta teh. Aset sing kumaha-kumaha. Cara baheula ketika aya loba santri bangor geuning ngaladung kalung-kalung geuning baheula mah. Itu aya madrasah panjang kan kitu di Ciamis mah. Nah, disebut bangor di pasantren teh dipanggil teh ku akang teh lain sakedeung lain naon teh ngaranna teh reman kacida. Tapi kan tetap adalah murid anu sebuah aset. Dan ternyata kan aya masalah kaharepna mah belum tentu. Betul. Jadi istilah kieu urang ngaji di pasantren sebagai santri erek pinter ke di pasantren bager ke di pasantren belum tentu ke depannya seperti apa. Hanya saja satu hal aya disebut kemerosotan. Ada lah nu paling beuyeun nya ke zaman kudu baheula urang keur ngaji jeung zaman ayeuna nu kaayaan. Babul etika. Ya, adab ke guru. Nya kan baheula mah urang nempo guru ge lumpat. Urang teu aya akang di sana misalnya. Urang ngomong luhur. Urang teh wani kahandap saraja akang teh aya ecan mulang mah. Asuhan tuh. Berarti ieu mah galib di mana-mana ngaran adab mah leuweh. Merosot. Jadi mau misalkan ayeuna di pondok pesantren zaman kekian tapi tetap mempertahankan adat etika pesantren secara baheula itu ya. Eta nu matak jadi leungit naon sih? Walau alam cuma lamun ayeuna lebih kana urang beundak piraku urang teh teu dididik tentang etika gurunya ada piraku. Ada taklim diaji kene. Taklim diaji kene. Itu ketika merenang urang penak guru ku kumaha eta masih aya keneh kan eta masih keneh dina naon kabahas dina waktu ngaji. Cuma anu mempengaruhi penurunan tersebut ya itu mau bisa disundakeun. Nah dasarna lebih cenderung karena merenang pribadi santri, pribadi guru santri. Budak santri ayeuna. Ajengan ayeuna. Jadi juga budak ayeuna jeung kolot ayeuna gitu nya. Tapi di dia kadang lamun pengalaman pribadi di dia sebuah kemerosotan dalam tata krama itu memang senioritas mempengaruhi. Contoh di matlab kan senior itu akan tidak ada lah. Biasanya kan orang baheula di pasantren anu ngajarkeun tata krama mah senior. Ya. Gitunya senior. Jadi teh saluran. Jadi ceuk paribasana moal matak guru mah ieu cium leungeun aing ge cium gitu. Urang teh dicarekan teh kudu gede gitu. Di dieu mah senioritas anu matak jadi leungit-leungitkeun teh. Anu nya berarti kurun ka dieu teh memang jelas tidak
Ya tadi teh leuwih goreng. Jadi kan hari baheula mah nya baheula model orang Bangor tehnya. Bangor disebut Bangor santri teh. Ya karena barang guru. Tukang madog lauk manehna. Lah ngalaman gitu. Lauk meureunna Hayam. kapan kieu cek guru teh. Sebenarnya guru teh lain ngoretkeun jeung da ngangsokkeun mah mungkin pasti beak aya ngangsokkeun. Gitu. Ngan urang sok hidang gitu tah. Jadi urang teh husnul ka guru teh. Bahwa guru teh bener-bener seorang sosok anu sagalana nya ilmuna. Ya pasti hartana ge nya diantarana meureun lauk atawa daogan gitu. Tapi da sok beda lamun daogan tadi alaan ku santri tambah bebeja dikesakeun ka daogan teh sok subur. Ayeuna sok ningali daogan guru tara aya anu ngala Mereka teh da si buahna teh henteu gitu iya tah. di mana ieu? Henteu ieu mah lain ilmu. Ieu mah cuma di anak kok kenapa seperti kieu. Tapi lain konsep pembenaran barang Lain, batur. lain. Ieu mah ada satu rahasia pesantren. Lain bahwa lain itu tuh benar lain ku sabab dicokotan ku santri jadi naon jadi leubeut. Bener lain gitu. Cuman orang nah ieu daogan anu sok di alang ku santri alus. Gimana itara ya anu ieu mah Jadi kayak kurang alus. timeline teh ieu gitu. Dunggan anu sok dipadok santri subur. Iya dina sesuai tema lah ngorong. Ngorong lah. Ino beliau dengan mantan gondrong. Ari baheula motivasi digondrongkeun pernah naon? Iya nanya kada ieu. Nu ieu nu itu. Ieu kana mantan heula. Baheula mah identiknya. Jadi gondrong teh bisa ngaji, mun santri gondrong teh bisa ngaji. Beda jeung tahun 2010 ka dieu seakan itu menjadi tren lah. Tren santri katanya. Da ari di Beureumman mah kabeh dia eta mah baheula mah henteu. Jadi kieu nya baheula uing gondrong. Di semenjak asup ka pasantren keluar ti ieu lah ti lemburnya. Lancah, sekolah da urang mah sakola pasantren teh geus gede tuh. Kaluaran aliyah. Pasantren menuju ka pasantren sejen mah kitu, lain di lembur lain di imah, lain ku kolot. Nah, ti mulai asup ka pasantren nepi ka sabaraha tahun mungkin salama 3 tahun teu pernah dicukur. Teu pernah dicukur. Teh dalam artian lain pedah nurutan batur. Ngan memang loba batur, ngan teu saturut-turut. Nah, da loba oge nu teu gondrong teh. Loba. Teu sok kabeh santri gondrong loba, nama memang teu gondrong. Geuning kuring cenah gondrong lain nurutan batur, tapi keur ngitung waktu. Ngitung waktuna semakin gondrong kudu semakin banyak ilmu. Misal talaran geus mampu nepi kana naon-naon di talaran teh. Jadi bagian tina konsep Bagian daripada konsep untuk melengkapi atau meningkatkan kualitas. melengkapi penderitaan. Malik ngomong Malik. Ari abdi mah panginten terkait rambut gondrong mah hobi. Jadi sebelum mondok oge waktu masih sekolah DE SMP MU jadi lamun kena razia dabuk teh panjang wae nah kucing-kucingan jeung guru SMP ataupun di SMA nah komo beh dieuna geus asup ka pondok gitu. Jadi eta mah hobi we gitu hobi bayi batur mah kan hobi teh nguseup batur mah Eta mah miraku tuh hobi teh model ke motoran lah kumaha bentuk hobi lah gitu. Baheula mah lamun baheula ke sekolah geuningan sok aya naon teh sok nyieun biodata naon cita-cita naon hobi atuh kitu nya. Baheula mah aya nu hobi teh usiana teh aya hobi makan bakso, hobi main voli, olahraga, hobi sepak bola gitu nya lain hobi lah baheula makan tali-tali ke hobi-hobina gitu. Eta naon? Ai baheula geus sian hobi teh urang teh yang main-main teh urang. Lain bikin komentar soal adat. Oh adanya. Situasi gondrong ayeuna ya anu notabene santri banyak yang gondrong. Ya mungkin beban mentalna tidak sebeban dulu.
Da baheula mah kan misalkan urang dieu nu gondrong teh urang unggul. Ayeuna mah kan santri salaf itu juga identik ya. Bahkan kadang-kadang mah di berleman gitu santri teh. Kita menyikapi itu teh kumaha tah? Tentang santri gondrong lah, tentang santri gondrong. Santri gondrong lamun baheula disebut gondrong teh memang bukan sebuah apa namanya, bukan sebuah segondrong-gondrongna inti nama lah lebih identik daripada tepulun dicukur. Dumeh tukang cukur kan jauh. Gitu kan ya. Lain sunah Nabi lain. jadi Tadi soal aturan mah sok disebut eta teh lamun ditanya balik ke lembur kunaon jang cenah buuk gondrong da amang mah teu ngaji. Woh, nah kitu na aya dina ngaji na cenah buuk gondrong ih aya nabi teh rambut teh panjang. Oh, itu jadi teu naon atuh ai preman ge cenah rambut teh gondrong yuna muhun teh itu oge. Jadi intina mah baheula beunang nu gondrong mah teu loba-loba teuing sehingga memang bukan sebuah hal anu tabu di dunia pesantren bagi santri gondrong, tapi aya satu buah esensi kamu sakumaha tadi disampaikan kan ya tahapan ngaji lah maka sok aya kalau guru teh sok nah sia nih gondrong geus nepi ka mana si ilmu sia nah lamun sia rek gondrong kudu siap dites nepi ka mana tah berarti itu keur mintongkeun kamampu dihareupeun guru nah bari siap dites Jadi baheula mah sok aya bahasa jeger nahu. nah Jeger sorong. Nya. Kan ayeuna teh rada kurang kan teh. Nya. eta emang Rada kurang familiar bahasa gitu teh. eta memang sok aya bahasa itu aya oge bahasa kieu nya teboga duit teu dicukur. Ya, tapi justru kan lebih mahal itu ngurus rambut teh. Pernah ngangge kondisioner. Oh, baheula mah tah. ih enggak bae cicing ya Aya. ieu goblok didengekeun Aya. kuring kan gondrong teh 3 kali Heeh. 3 kali fase ke awal santri fase terakhir temen kawin ke santri teh jadi 2 kali kan kamari fase ke naon disebutnya Ya, ke diajak hirup gitu ya lembah jeruk. bisa lah gitunya eta tak sebungkus nepi gitu kan jadi potong bu Heeh. intina kieu amun baheula cenah amun alasanna cenah teu boga duit cenah dicukur terus cek dirinya tadi cenah justru gondrong lebih jahat betul Biaya perawatan. dia perawatan da kuring mah baheula gondrong teh bener beri kondisioner Heeh. sampo teh pan sampo teh dikal naon kudu diangir bae teh diangir mah pan da urang mah kan teu jiga nu antum urang merada jibal gitu kan lamun teu dianggiran gitu mantak sampo sekali pasti sampo stok siap kondisioner siap supaya tetap lembut dan harum oh ulah pedah gondrong tapi kumaha tapi dengan gondrong kita harus kelihatan apa namanya Jadi aya perform tersendiri lah. gitu. Gondrong teh. Kan pada inti nama kadinya lupa nama pengalaman santai kurang pernah gondrong inti nama keur nepi ka mana buk aing panjang tah kamampu nepi ka sakitu Kan baheula mah sok aya target urang kudu. Bahkan kolot ge sok aya kieu. Maneh moal ka pangulikeun motor can ka Tara Alfiah. nya Ayeuna sok keneh teh. eueuh Paling bahkan kuring boga babaturan ke di pasantren sok maneh singkat Alfiah geus katalek dites itu Alfiahna katalah henteuna hadiahna naon teu kagok kapakahkeun sekolah Berarti kalau momen gitu mah dalam segitu ge itu ada penurunan urang kualitas oge. Ayeuna gondrong teh adalah ting naon motivasi Kenapa sih tiba-tiba sok coba ya lain dengan aja penampilan ada beda. Dari segi penampilan kan memang rambut gondrong lebih kayaknya kesana kan lebih menarik sebenarnya. Nu bersih. Nu bersih. Tapi aya nu kucel mah. Urang ge menumpu nu gondrong kucel, cok yang dicukur. jadi pada kira gitu kasar Jadi teh harga diri ngerakeun. urang teh. Iya, jadi mun senal mah henteu nyeri. Beungeut jeung buk teh henteu nyeri gitu tah. Ngan nanti nama orang boga komitmen nya ieu mah hanya sebatas karesep lah. Pembelajaran motivasi, pembelajaran aya terkait pribadi seperti kan baheula urang boga target ya dalam sekian tahun urang keur ngapalkeun anu dan sebagainya. Nya mun ayeuna mah alif pembelajaran aya motivasi mah anggar. Aya motivasi tersebut aya. Ngan itu mah datang perlu dikuak Ngan gitu. tetep perlu ya diungkapkan. pada intinya mah kieu sebenarnya lamun ayeuna geus gara-gara diajengan jadi ustaz gondrong ane teh can rapi ilmuna Can. Memang Dan usul can pucat naon teh lama dijejekeun buan sanepi jadi hese kebijakeun teh.
Saya segmen terakhir dulu. Itu lah terakhir mah. Kembali deh karena masalah pesantren. Ayeuna kan bulan September ya? Bulan September akhir. September akhir kan itu aya kejadian luar biasa di tahun 1900. Aya peristiwa suatu peristiwa Untuk berapa sih? tahun 1968. PKI. Oh. Sama tahun 48. Ya, kan itulah pokoknya mah ada kejadian tersebut di tahun 65 tuluy tahun-tahun kadieu ge sempat ada kejadian kan September identik dengan kebangkitannya atau penumpasan PKI. Lamun ditingali ikan sok aya anu kumaha nya anu sensitif terhadap PKI itu dianggap isu gitu ya. dianggap hoax. Dianggap hoax. Padahal orang nempo video anu saya bangga jadi anak PKI kan sampai ngabejakeun data, sampai ngabejakeun naon kan itu teh memang bener gitu, memang bener. Tapi kan masih kene banyak orang anu menganggap itu teh hal anu hoax lah. Kan lamun tinggal di sejarah anu dibantai itu tetap pesantren, tetap kiai. Terus dina masalah baheula ninja judul awalna maehan dukun ya, tapi tung nama anu we pesantren. Gitu nya. Ieu teh urang teh perlu teh antisipasi pesantren untuk supaya nya mudah-mudahan urang kondusifnya. Tapi perlu teh pesantren menyiapkan hal itu di masa ayeuna dina situasi ayeuna. Sangat perlu. Nah, Jadi saya pikir guys, dina pelembari ini. Sangat perlunya karena memang sudah ada rintik-rintik, guys, aya bintik-bintik. Apa memang sejarah bakal terulang? Gitu? Jadi kieu lah orang lebih cenderung karena meureuna ciri yang disebut ciri-ciri kebangkitan lah. Anu mana meureun ciri-ciri tersebut kudu diantisipasi. Da urang teh meureunan boga pengalaman. Nya meureunan bahasa mengatakan pengalaman adalah guru utama. Nya sejarah baheula gitu. Sejarah terkait kekejaman orang-orang komunis gitu. Yang dididikan tetap pesantren. Kenapa pesantren? Sebab dengan ideologi komunis bahwa agama itu adalah suatu candu. Itu kata Berbahaya. sangat membahayakan karena bisa jadi penghalang karena kahayang kelompok komunis. Sehingga ieu anu bisa ngembangkeun agama berkembang gara-gara atawa ku akibat ayana pesantren. Ya. Tapi kan kieu zaman pribadi we zaman baheula nya ketika tahun 2000-an kadieu lah 2000-an kadieu mondok itu di pesantren itu antisipasi itu tuh akan diajarkan. Jadi orang teh dohir batin lah. Dohir batin. Cuma di posisi ayeuna banyak pesantren anu jiga jongjon. Apakah orang teh layak tuh untuk jongjon teh ayeuna teh gitu? Tidak layak. Iya. Ideologi komunis itu ideologinya kan ideologi kiri, anu memang adalah lebih kepada anti Tuhan kan. Walaupun banyak manuver-manuver yang mengatakan bukan begitu, karena toh banyak tokoh-tokoh dulu PKI adalah juga di luar pesantren. Kenapa bisa jadi seperti itu? Kan mereka banyak juga kajian-kajian anu di luar pesantren yang mengarahkan mereka untuk kepada berpikiran secara sosialis ya, karena lama dirinya. Maka lamun ayeuna memang kasebut banyak ataupun ada tokoh-tokoh ataupun istilahna pesan-pesantren anu merasa enjoy perlu kabina minating dan toh baheula mah PKI teh geus baheula ge pan angger kami siapa gitu kami geus ka kamari kami ting bapak kalau teh abah teuing dan nu puguh nama anak-anak anu baheula dibantai ku PKI mah moal eureun hateuna teh moal eureun eta mah anu kamari asup kadinya karena eta gitu tah. Kemudian mengklaim supaya begini inti nama mereka sudah tercuci pandangan pemikirannya karena kan PKI itu pandai menyusup karena semua sektor lini organisasi bahkan ke pesantren pun pemahaman itu bisa masuk. Jadi intinya orang teh
bukan saatnya untuk nyalse lah. Karena Karena iya sok aya bahasa kieu lah. Jadi kan beberapa pesantren tuh dinyatakan pesantren sebagai naon teh berpaham liberal, bukan liberal, naon teh? radikal. Radikal. Oh. Gitunya anu akhirnya nya banyak ancaman, kadang-kadang teror dan sebagainya. Anu akhirnya si pesantren tersebut teh alumni berjibaku untuk menjaga pesantren dan sebagainya. Kadang-kadang kan pesantren tersebut juga sudah siap tuh menghadapi teror teh. Yang ditakutkan pesantren anu Siap. teu siap, anu sedang terlena gitu. Nah, mari kita putar sejarah, saudara. Dulu kan organisasi kenegaraan itu aya Masumi, aya Nahdlatul Ulama, kemudian Masumi dibubarkan, HNI juga diacak-acak, sehingga Masumi bubar, muncul Nasakom, Nasional Agama Nasionalis. Nasionalis Agama Komunis, dan ada organisasi besar yang memang keluar dari Masumi dan pindah menjadi ke Nasakom tersebut. Merasa enjoy bareng-bareng dengan komunis kan, berbarengan bergandengan tangan bekerja sama dalam bentuk konsep kenasionalannya tersebut, kenegaraan tersebut demi persatuan. Nah, prinsip-prinsip radikal yang ditanamkan, bukan radikal memang, prinsip ideologi dari Islam ada pasti anti atau karena komunisme. Itu kan leheng-leheng kieu seperti lain lehengnya. Lain Islam tapi boga agama. Kan diakui ku falsafah negara oge, ku Pancasila oge sepupu eta mah. Dan di Indonesia mah teu meunang hirup atuh jalma teu beragama mah da urang aya Pancasila ketuhanan. Intina ideologi komunis adalah ideologi anu patojaiyah, Anti Pancasila. anti Pancasila. Tapi mereka tidak mau disebut anti Pancasila. Nah, dulu kan mereka merasa enjoy bareng-bareng, bersamaan, bergandengan tangan. Kemudian terjadilah pembantaian, sana pengen dibantai, enjoy ya. Nah, ini harus diwaspadai dan harus disadari seharusnya. Kamu ada gerakan pesantren ataupun gerakan organisasi, anu siap, persiapan diri, ribat dan lain sebagainya untuk mengkonter opini yang dihajarkan oleh orang-orang komunis ataupun secara fisik. Pesantren-pesantren tersebut sudah disiapkan, mun ayeuna naon teh. Itu kan itu ge beureuh mikir heula komunis ge ieu mah disiapkeun euy. Bakal milih anu teu siap. Bakal teu siap. Da dulu ge faktanya yang anu bergandengan tangan da teu curiga. Da teu dihantam ieu orang-orang ex Masumi baheula ku orang PKI dah henteu. Dan perlu diingat bahwa mereka itu kan disebutnya pengkhianatan PKI. Berarti mereka mah orang-orang berkhianat. Jadi intinya merenangan kembali dia karena walang taldo asal Yahudu. Ya. Jadi mereka itu tidak akan ridho terhadap umat Islam. Jadi konsep yang saya kurang mengerti itu memutarbalikan asyidda'u alal kufar ruhama ubainahum. Nah, jadi kalau kahewok ka papada, anya aka manehna gitu. Iya. Mun aya paribasa geuning sok aya paribasa Sunda. Nu asli dipulang ka ikang urang teh nya ngageuing teh, tapi dianggap teh urang teh ngamusuh lain kitu. Ngan heman ka maneh ieu bisi kabelekok itu. Ngan maneh merasa enjoy dengan apa? Tidak ada apa-apa kecuali urusan. Naon ieu teh? Musuh teh. Kutil. Iya. Teh kutil apa naon curug teh? Urusan kieu. Urusan kitu. Emang teh. Nah gitu Pak itu sadayana ya obrolan dengan gondrong gitunya ngobrol jeung lu gondrong jeung botak ngobrol jeung lu botak. Intinya mantan gondrong lah sami ini sesi ngorong lah, sesi ngorong. Intinya mah menguak tentang sisi lain pesantren dulu dan sekarang. Tuluy kunaon meureunanan ayeuna jiga aya dua versi anu khusus ngaji, aya nu khusus aksi. Sebetulnya mah nu aksi ge kebanyakan didasari oleh ladang ngaji. Ya lamun ayeuna aksi teh jeung ngaji nya bakal sia-sia lah. Intina mah kieu urang teh latihan terusnya. Action eueuh kan umat kitu jadi jarawat Jadi jarawat, sangkan terjadi jarawat maka ditimbulkan dalam bentuk aksi. Anu salajengna berenang teh aya istilahna urang silih suudon satu sama lain, pesantren dimanapun sama dengan tujuan anu sama, gaya memang anu berbeda-beda karena memang baheula jeung ayeuna pasti beda, pengisi nu baheula jeung nu ayeuna pasti beda, metode pasti terus berlanjut jeung sajabana. Ya urang terutama untuk Kabupaten Ciamis insyaallah urang kondusif, urang sinergi satu sama lainnya, bebeletekan mah tidak
dina kitab lagi aya ruang untuk berdebat itu aya gitu matak tong baperan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.